Para mitra pamiarsa, dapugu si Badu jelma jangkung bedegel jeung gede tanagana, harita bedog nugis katewak terus dipiteskeun dina tuur, peletok potong jadi dua. Geus kitu belawar dibalangkeun kana meja hareupeun baturna lawan kalana. Ceg lawan kalana kada botol tuluy diheumatkeun rek dipake ngadagor sira si Badu. Hiuk kilak si Badu ngadeng-ngadengdekeun awak. Kebrok botol nimpah kana meja. Atu ancur bulan terakan. Na ari kerowak da para mitra cangkeng menjadi lawan ditewak ku si Badu tigigir. Kiriwil diangkat terus dibabetkeun ka baturna nu genepan. Ciat! Teruk batur kabeh rarubuh. Hahaha. Rudang selain kunyang gigi berik oi. Si Badu seri bari beberapa katakan. Korejat tujuhan ting korejat disangka mah kabeh rek terus ngalawan. Tapi bukti nangadon kalaluar ti warung sangu terus arinit samalah urut ngaropi nage tekung si malayar. Atunu boga warung teh salaki jeng pamajikan colohok bengong mata si meuteun. Ningali jalma tujuhan teu malayar saurang oge. Jang, cing menta sangu 20 piring jang. Cek bah rewok kanu boga warung sangu sedeng nu boga warung sangu tongoi we. Nyerangkeun jalma nu tujuhan geus lapat-lapat harita si Badu ngagebrag meja. Iya jang, kunaon teh dipentas sangu? Angur colohok we buru-buru. Atuh lalaki nu boga warung sangu teh ngarenyag. Mangga. Pokna pupurungkutan taksiran reuwas jeung sieun ku si Badu. Teu hararese pamajikan boga warung sangu manyiran sangu. 20 piring kalawan bah rewok jeung anak buahna dalahar ting celebek. Samalah awewe nu meunang ngarebut oge milu dahar bareng. Dengan sangu anu ngabarak dina meja meni ampir ledis kabeh. Sabab lalab sabas kombeak taksiran bener-bener anak buah bah rewok lalaparin. Ari nu boga warung salaki jeung pamajikan keur nyarempot teu ting harewos. Ngomongkeun kanu dalahar pok pamajikan nyarita. Akang, tinggal itu dengan sangu, anu sakit lobana hampir beak kabeh. Abi masuk sieun teu malayar we, karena pasti urang cilakana. Kumaha mun teu malayar samada jelema anu tadi. Dibeta ku urang sok sieun mahala, mangkaning jelema sakitu parengesna jeung marawa pakarang deui. Pamajikan nu boga warung ngarasa hariwang sok sieun bah rewok jeung baturna teu malayar. Heuh. Kumaha atunya lamun teu malayar kawasna urang moal bisa dagang deui. Sedang pandu tegangan ge teh urang teu meunang nginjom ieu teh. Cik salakina ngarasa bingung. Teulila bah rewok jeung anak buahna katut saurang awewe bangor geus rengse dalahar. Tuluy ngawarangkong bari sakapeunting bara katak saleuseurian. Geus cukup lila reureuhna tas dalahar kuniang bah rewok nangtung. Tuluy ngoloyong nyampeurkeun kana boga warung pok bah rewok nanya ka lalaki nu boga warung sangu. Atuh salaki nu boga warung sangu ngarasa bungah ceuk pikirna pasti rek mayar. Memang nya maksud bah rewok rek mayar. Jang, ari jelema nu tadi malayar henteu? Numawi henteu bapa, teh malalaki nu boga warung. Sugan manusia garelo eta mah jang. Tapi keneh ku bapa dibayar sekalian. Jeung barudak bapa, sabareun jelema nu tujuan teh? Tujuan mah mun 2 rupiah satalen, Pak. Tema nu boga warung pamajikan meuni ngadak-ngadak marah mai. Jalma nu tadi teu malayar rek dipangmayarkeun. Ku bah rewok ku siwel bah rewok ngaluarkeun duit tina jero beubeur gede. Tajang. Ku bapa dibayar jelma nu tujuan tadi jeung barudak bapa. 2 perak satalen dah. Cek bah rewok bari nuna duit dina meja atuh nu boga warung sangu olohok pok nanya. Tupi tilas tuang rerencang-rencang bapa kumaha? Ku belet si ujama. Kamana dia dibayar? Semua 2 rupiah satalente tilas ngaleut nu tujuhan, Pak. Tilas tuang rencang-rencang bapa mah teu acan dietang. Ceuk nu boga warung bari neuteup kana beungeut bah rewo. Geladan. Ieu teh naha bapa nu bodo atawa jubajang nu belegung? Tadi ceuk bapa jalma nu teu malayar dipamayarkeun sakalian jeung urut barudak bapa dalahar. Lain kitu ceuk bapa teh, ha? Leres mun tema nu boga warung sangu. Tahina jelema nu tujuan jeung barudak bapa dibayar 2 perak satalen. Panjang ujang esak itu lain. Reku madai. Make nanya urut dahar barudak bapa sagala. Lamun kitu bapa mayar nu tujuan bungkul atuh cek bapa teh. Tajam duit 2 perak satalen ukur ngopi manusia nu tujuan.
Sakitu kakara urut barudak bapak, can ka itung. Kapan dia mayar urut ngoropi manusia nu tujuh anjing urut dalar barudak bapak lain? Cek bah rewok atuh. Ngeboga warung sangu teh silir ret jeung pamajikanana. Kojengkang si badu nyampurkeun bari ngagilir-gilir bedog dina cangkengna. Pok nanyakeun ka bah rewok. Naon dideuleu-deuleu ku kuring si gadu renyom jeung boga warung bah? Cek besi badu ngareret ka lalaki nu boga warung. Iya dewek mayar urut ngaropi manusia nu tujuhan jeung urut dalahar barudak dua perak satalen. Geus kitu? Iya nu gableg warung nanyakeun urut dalahar barudak, kapan cek dewek nanyakeun ka manehna? Jang ari manusia nu tadi malayar henteu sabaraheun kabehna? Cek maneh teh teu mayar saurang ge. Kabehna dua perak satalen, cek dewek dekeun dibayar sakalian jeung urut dalahar barudak bapak. Tain duitna dua perak satalen. Ari manehna nanyakeun deui urut dalahar barudak deui. Nah, itu belagung teuing jang, rek diterima mah. Lamun mau diterima ku dewek dilawatan, rek diterima mah. Cek si Badu bari mureleng kana beungeut nu boga warung. Atuh pamajikanana noelan maksudna manitah dirawatan. Nya akhirna mah diterima ku nu boga warung, abendeun. Ku nu boga warung. Cek pikirna tibatan lapur pisan. Ulah sok ngalilieur jang, da dewek moal ngecebluk deuleu. Pokna bari ngaleos. Geus kitu mah kabeh kalaluar ti warung sangu terus arimit. Bah rewok leumpang nangarendeng jeung saurang awewe bangor. Kebat lumampah bah rewok jeung anak buahna katut saurang awewe kira bedug lohor harita. Reg kabeh areureun ngadon reureuh heula bari ngariuhan di handapeun tatangkalan. Samalah aya nu dadapangan nu dariuk dina luhur batu. Aya ge nu nyangkere dina tangkal kai. Ari bah rewok jeung saurang awewe misahkeun maneh cicingna di sisi walungan. Bari ngobrol uplek naker babakuna bah rewok ngabibita. Kaeta awewe rek mangmeulikeun pakaian jeung perhiasan malah rek jadi piaraan bah rewok. Urang nyusul ku catur urang muda ku carita perkara jalma tujuhan geus tarpi ka panganyerkanana. Sadatang-datang teh terus cacarita meni alewoh ka saurang jajaka nu pangawakan meni paregel. Buuk panjang sasertak tak jeung semu galing. Nukut godeg jetepung kana gado katingali nama kasep. Harita jajaka keur ngadaweung ditepas bari dibubuligir ukur make calana pangsi hideung. Si horeng eta jajaka teh pimpinan jalma nu tujuhan. Pok budak jajaka tumanya ka saurang anak buah katelah jatma. Eta maneh apaan teu ka jalmana jatma? Mah tak teu apal Kang, panggigih ka kana harita di warung sangu. Lamun tiap-tiap genepan atau tujuhan mah kawas tadi ge lah ijen we hiji lawan hiji. Lima da 20 urang na tur apa bak Kang? Oh eta karunya we keur boga warung euy. Teu dibayar ku maneh sia. Coba cek si Karno cenah jeung si Abdul. Maneh meupeuskeun botol bir sagala. Cek budak jajaka bari ngareret ka saurang katelah si Abdul. Ret jajaka ngareret deui ka anak buahna nu keur ngalungsar bangun lungse. Ari maneh keur ka mana sia betok? Mata waktu si Jatma keur patorong-torong keneh ku urang mah da katambian heula sok rasa mulus beuteung. Nyoso tenan si Jatma mah ribut bareuk baralik atuh. Temal anak buah katelas si Betok. Si horeng si Betok teh urut anak bah rewok nu ti heula kungsi disiksa terus diusir. Nya akhirna si Betok ngagabungkeun diri ka eta jajaka. Eta pasal naon atuh make raribut sagal di warung Jatma? Ari pasalna mah itu we saurang ngarupa ka kuring waktu kuring rek nginung. Temah Jatma ngabohong. Teu daek nerangkeun tina pasal awewe aya nu ngarebut. Nya eta kitu sotenan ingis diamak kunu jadi pimpinan, kitu deui baturna nu genepan saurang teu daek nyaritakeun pasal awewe. Kira-kira aya keneh manusia kitu teh Jatma we? Atuh, Kang da tadi ge basa kuring ini teh. Baneun teh. Araya keneh kurting barakata ka saluseurian. Cing namul urang teang jeung dewek kaditu, cek eta jajaka. Tuluy ngoloyong ka kamar rap make baju kampret hideung tuluy nyelenangkeun gobang dina tonggongna. Teu lila kaluar deui ti kamar korejat Abdul nangtung kalawan nanya. Kamana Kang? Tanya Abdul bari neuteuk. Urang neang deui manusia nu tadi di warung sangu euy. Ya ulah Kang lah, mangkening aya kana 20 urangna jaba katingali gararang naker. Abdul nyarek sabab geus nyahun kana kapinteran urut lawan Jatma. Sahayu we naha sakumaha garangna ge da manusa.
Moal garang samadaya macan atawa singa bari noge. Bisi manesia mah keune ku dewek rek di sing hadupan. Ti manusa dewek manusa pada-padanya tu kejo. Yo we jat mawe. Cek eta jajaka ngajakan indit ka anak buah nanu tujuhan. Atu teu talangke para mitra. Teu bisa kumaha kabeh arindit maksudna marek neang anak buah bah rebok di warung sangu. Dina lalempangna meni tinggal di bangun rusuh. Atu teu sakumaha lila di jalan geus tepi ka warung sangu. Kabeneran eubeuhan dalahar lintang ti saurang awewe jeung saurang lalaki. Tayalian boga warung sangu harita keur tingjelengut we. Ras kana dagangan ampir beak kabeh bari dibayar ngan dua perak satalen. Nyata kubah rebo. Barang bus jajaka jeung anak buah nu tujuhan ka warung ka jero warung. Lenyap nu boga warung lenyap ceuk pikirna palang siang rampog. Bang, hari jalma nu ribut jeung batur kuring kamarana. Tanya jajaka bari neuteup kana beungeut nu boga warung sangu. Hopapa, parang sarang kacep. Tema nu boga warung sangu teu pati tatag da puguh kuriwas tea. Bayar henteu. Bayar ge mung 2 rupiah satalen tilas ngaleut jalmi nu tujuhan. Anjeunna mah sang rencangan 20 urang teu mayar sabicis-bicis acan, Cep. Nu mawi mang teh lah sareng dina ting haruleng we tadi teh. Dagangan ampir seep keung artos mung 2 rupiah satalen. Mangkaning modal teh keung namut itu, Cep. Tema nu boga warung menipias lumeh daganganna ampir beak bari teu dibayar kunu 20 urang. Oh, jadi lamun kitu mah nu dibayar ku manehna ukur urut ngopi babaturan kuring bari nyemang. Muhun nu 7 jami asep. Nu itu mah sapeser penyon ge teu mayar. Ari bari dipaksa ditagi sok sieun teras mahal ka Mang sareng ka Mina. Mangkaning jalmi sakitu jarangkung ageungna sawak Mang ge atuh da cep. Eta sebegan mang apal ka salah saurangna nu mawi cebang neme cep. Tema nu boga warung sangu sajelasna. Geus lidarin ieu teh dieu. Aya wae sanga jaman cep. Cingna mah urang susul sugan ka pangi di jalan. Cek eta jajaka gede hate aya pikiran rek nyusul bah rewok jeung anak buahna. Datang ka hiji tempat sapri anak buahna eta jajaka ningali di lebak aya genep urang lalaki keur ngariuhan. Bari tinggal lemprak kana pun tangkal asem. Harita sapri ngaraneg bari leungeun duanana dikagigirkeun ngahalangan batur nanu ti tukang. Kagelanan euy siga-siga itu manusia garelo tadi lebak euy. Tutu geuning keur tinggal lemprak kana pun tatangkalan. Tu tembok kumaneh deuleu tu tembok. Dewek kumaha apal keneh atuh euy tah eta teh. Ceuk sapri bari tutunyuk para mitra ka lebak. Atu batur-batur jajaka ting palencrong harita ge ka lebak. Nasuhula para mitra.
para mitra sadaya Abdul nyarita. Itu. Abdul awasin. Bener eta jelma na Abdul? Cek jajaka tea. Bener Kang. Lamun bener eta manusana dewek rek di hilaluncat. Dangke tuturkeun kumarane, nganu lawak ngayakeun tindakan. Sacana itu ngayakeun tindakan leuwih ti heula ku dewek rek di ayunan heula hiji. Disewang eta Kang lantaran hitungan genepan lawan urang oge, pangwaka. Kerek di ayun heula ku dewek sorangan. Di mana dewek geus teu kuat kakara maneh maraju kabeh. Sok atuh ari kitu mah. Angka dewek sing hati-hati Kang. Bismillahirrahmanirrahim. Celeng jajaka luncat di pasir. Datang ka handap ngajegan ulak cangkeng kuguh anak buah Bahrewok nu genepan tingkorejat. Tariwas samalakeur narundutan meni salantan soronton. Setan sia saha silengna? Cek saurang anak buah Bahrewok tadayan sikalana. Ti papalotot nyebut setan sagala. Teu perlu nanyakeun ngaran sagala sia bangsat. Hai ngahajar rek nagih duit urut ngalalabok sian ka ditu patut. Hayu berbayar. Oh, jadi si silain teh gunalna nu gebleg warung euy. Rek nagih urut barang hakan dewek jeung bawaturan. Gawai ku dewek dibayar tapi dibayarna ku ieu-ieu. Cekalana para mitra sadaya. Bari ngabaraka takseuri ngalugas bedog grek diulinkeun ti dituna mah. Nguntup nguyup ka jajaka asareueus dumeh geus nyangking pangarti. Butuh sireng nu kieu ya. Lamun teu butuh jeur gamantong sia ka ditu lah. Ulah anjing ngangilu ateul sagala karusan batur bari gage. Namung murah raga jeung nyawa munur sia setan. Tokna. Cadumungku karam dempak aing sia. Kudu ngomeok memeh dipacok miuni hayam kabiri kunu kitu ulas. Sok sia maju mun bener-bener sia wani mah. Cek jajaka leuwih kasar. Malah make ciciduh sagala hareupeun sikalana. Teu matak ateh harita sikalana ujug-ujug panas ngaheab. Ngadenge suabanana ti jajaka ngan celeng luncat. Bari ngagorobok rek nunggal jangga jajaka. Lep rikatna keur jajaka ngalalapkeun sirap. Plos bedog kalana nyamos. Kalana geus teu hasil rek nyabet beuheung teh mino deui nyabet-nyabetkeun bedogna. Siap kilak para mitra. Meni cingcing jajaka ngalugat legot awak. Wing bedog kalana nyasar ti handap rek nuar suku. Belesur jajaka luncat curali trek napak kana luhur batu gede. Hayo taker sia bangsat keluarkeun ilmu panemu jamba pamake. Temongkeun ka becu sia teh. Hayangnya ho keterukeun kabeh babasen sia deuleu. Jajaka kukubu. Iyat. Kalana nyerang di nyudukin congo bedog kana lempengan peuteung jajaka. Curalit harita jajaka luncat tina luhur batu. Terus ngacuralit katukangin kalana kakarage kalana malik teka nyawan perup jajaka nu badag jengkaker. Notog kana tarang jedak lengak kalana ngalengak samalah ngadayagdag. Deng dada kalana kena harita teh disusu tepus dijejek. Atuh ku waktu ieu daek teu daek kalana ngacungkel nangkarak pengkang. Jajaka ngaberik deui maksud rek nenjrag dada. Ngan orok kaya ku waktu ieu kalana cukup rikat. Manehna gentak ngaguliti ka gigir. Siap bedogna ngolebat ti gigir rek nuar bincurang. Tapi hanya kagagal sabab jajaka teu eleh rikat. Manehna gentak ngajaul korejat kalana ngorejat deui. Kalawan bedogna teu antepan ngagulilap ti gigir. Siga rek ngancam tak-tak. Kilak jajaka ngagigakeun awak. Bareng jeung kitu leungeun kalana ditewak kulungin katuhu kep. Kurinyeul net dicentok ka gigir. Sedang siku jajaka nu kenca asup pisan kana tulang iga. Cenah kalana rada ngaharekem. Semuseueul malah ngajari jeung harita ge para mitra. Na atuh serbu terjajaka nyusul tepus ngirimkeun dua jurus sajajar ka hareup notong kana dada. Jajaka para mitra harita teh para wargi sadaya ngagorowok bari muterkeun awak teu beda ti pangal suku sabeulah katu diangkat siuk jebrot. Kalana ngaguak para mitra bedogna ngacleng. Keur kitu jajaka ngacurelat ka gigir ngebrehkeun gerak tampele mepet. Galeong awak jajaka ngagaleong terus rada cengkat bari ngirimkeun tenggulan kepang jebrot buhuceuli kalana beunang. Ogoh tumerapna ka kalana lain lumayan.
Asa ulang tepuh deng dilean, terus salantan solontod kawas hayam salaton. Nyaan jajaka garang teh harita kalana keur salantan solontod teh. Beuheung kencak atuh ditengkep. Kalana ongkek geledeg getih kaluar tina sungutna. Beruk kalana geus kitu mah, teu budi deui manehna terus ngudupruk gegerungan. Jeleng baturna kalana duaan laluncat. Kaharut daripada ngagunakeun bedog menibut beti kencak katuh katuhu. Sedeng jajaka harita mawa ge pakarang teu dipetakeun. Nonggleg we para mitran dina katongongna. Harita jajaka dibereguduaan tapi lingasna lain deui. Batan beunang mah para mitra malah nu jadi lawan dua nanang ngarasa lieur. Dua lawan ngababi buta bedong terus-terusan butbet ti luhur ti handap ngancam raga jajaka. Belesur jajaka ngajaul mapakan sirah dua lawan. Nusa urang rek niir kekemplong, nusa urang direk nigas cangkeng. Sedeng jajakan uli ancam na jujur alitan dina sirahun. Deg-deg dua lawan dijejek tak-takna. Cari jeg dua nanang cari jeg. Clek jajakan napak doi kana tane. Suruntul nusa urang dinyerang beri congo bedog nyelocos. Dila lempeng kana beuteung. Jajakan ngaleguat kagigir. Hiuk jabron. Solontod beruk lawan saurang nyuk seru. Dibanting punukna. Sedang batur nanu saurang di kakara balik. Kakara malik para mitra maksud nama rek nyerang. Nyan oro kaya. Si jajaka leuwih rancing seukeut reretna. Ngajejek kana beungeut tayag-jag. Jabron. Lawan jajaka ngagoak meni panjang terus ngajungkel. Korejat baturna para mitra nyuk seru. Ngorejat terus nyuruntul rek ngabunguhan ti tukang. Ngan edas etawe jajaka yaku seukeut pisan reretna. Sakitu dibongohan geti tukang make bisa micin pibahyaun. Gilek ngadoyongkeun awak. Solontod rek ngabongohan deui. Harita teh nyolontod para mitra. Harita para wargi sadaya teu loba catur si jajaka nyerang deui. Jebrot. Ruk lawan rubuh nangkuban. Irungna nyuk suruk kana taneuh. Deg. Kerejet nu jadi lawan ngerejet awakna melenting. Panon duanana peureum bibir nyengir gelekek-gelekek getih kaluar tina sungutna. Semu hideung sabab jajaka rosana keur nenyrag tongong nu jadi lawan. Lami teuing darung para mitra Mang Jaya nu capena yeuh. Lain si jajaka nu capé teh kalah Mang Jaya nu capé para wargi ngaso heula ngaso. Thank you.
Pargi sadaya, gestiluan lawan jajakan Namru, sedang batur nanu duaan gesting beretak lalumpatan maksud narek ngabejaan kabatur nanu di lembah. Jajaka kawasmuhi berluncat ke hati hadap kaluhur, celek napa kana taneuh hareupeun anak buah nukeur narungguan. Namoy urang baralik, cek Jajaka. Teu hararese harita kene baralik di kapanganyerkanana sedang nuduaan baturna kalana hariweus-weus cacarita. Kabaturna nu sejen sedang bah rewok ngajongjon sosonoan, jeung saurang awewe sisi walungan bari nyarempod kahalangan ku batu gede. Waduh, cilaka oi. Itu si kalana jeung baturna. Jeung batur urang duaan cilaka oi. Cek galuma nyarita bari ngadeg-deg korejat saurang nangtung sartananya. Cilaka kunaon si kalana kitu? Di amuk oi. Amuk saha? Balik atuh ngomong teh sia. Teuing jelema nu ngora kene gorengan oi. Dina tongongna ngagandong gobang oi. Ari sia ka karang abejan ayeuna ka mana manusana? Para mitra sadaya harita teh jiga nu gugup nu bejaan teh. Itu di belah wetan. Perlu bejaan oi, siapa bejaan? Galuma terus beretak tilu urang nyarita, beretak tilu urang batur nalalumpatan ka sisi walungan. Maksudna rek ngabejaan bah rewo kasampak bah rewo keur ngalalahun awewe. Pok saurang bebeja ka bah rewo. Bari siga nu era parada para mitra ngabejakeun perkara kalana jeung baturna duaan cilaka. Tarung jeung saurang jajaka atuh bah rewo nu keur suka bunga. Sosonoan teh gentak ngorejat. Terus nyampeurkeun ka Galuma bari nungtun awewe bangor. Sigana teh sieun aya nu ngaheureuyan atawa mabur. Kunaon si kalana Galuma? Tanya bah rewo. Tarung bah sereng. Oh jajaka godegan buuk nepanjang sasertak-tak. Bari ngaganung gobang katingalina mah. Hah? Pang denge jajaka ngaganung gobang? Bah rewo curinghap. Nyaba katingalina mah siga ngaganung gobang. Ari si kalana kumaha paende? Henteu tiluan age paraeh mah ngan katingalina mah siga nu raripuh tah geutih. Nah ari sia teu bebela pati ka babaturan atuh. Aing teu rek bebela pati kuring ge bangan kuring ngabejaan heula ka batur abah jeung ka batur jeung ka abah. Lantaran eta jajakan ngagoan ngobang ge sok sieun gobang naga sakti nu dipikayam ku abah teh. Di mana ayeuna manusa Galuma? Itu di lebak bah. Tembak Galuma teu hararese. Bah rewok satengah lulumpatan bari nuntun-nuntun awewe dituturkeun ku anak buahna. Ari tepi kana dituju jajaka mah geujeung baturna tujuan geus kamarana boa. Nu aya lintang ti kalana jeung baturna duaan keur ting haregum. Geuning geus eueuh manusana sia Galuma. Kamana mantog? Nanya da tadi mah aya keneh bah. Hayo asrak barudak. Lamun ka panggih mondong ditanya di hanca ku sarerea. Pira ku manusia sahulu benangku teu benangku buluhan urang. Buru-buru asrak. Cek bah rewok teu hararese anak buahna ting alasrak. Neangan jajaka nu tas tarung jeung kalana katut baturna nu duaan. Sedang bah rewok harita ningalian kalana palebah beuheungna kenca katuhu semututung. Kitu di baturna nu duaan palebah dada jeung punduk tarutung. Aya kana sajamna leuwih anak buah bah rewok ting alasrak neangan jajaka. Tapi weleh teu kapangih tapak-tapakna acan. Geus kitu mah baralik di bebeja ka bah rewok. Ngaregenyeng kalana jeung baturna nu duaan di parayang hiji-hiji dipinahkeun ka nu iuh kalawan ku bah rewok di alubaran ku daun buntiris. Di baluran ucacadna dikersakeun kalana jeung baturna duaan calageur deui da pugu bah rewok geus diwaris elmu belahir batin ti aki sangkala. Sanggeus eueuh nu karasa pok kalana cacarita ka bah rewok bari diriung ku batur-baturna. Waduh. Nyana sakakara kuring manjing hareupan manusa pentil keneh. Aya kulingas naker di alana teh bah. Dina gerakan cepet naker eta sakitu ku kuring disabetan ku bedog. Mani teu katoe-toe acan atuh. Sareng geus teunggulanana cukup hebat satulang-tulang mun asa remek atuh. Cekalana nyaritakeun urut lawan. Da memang eta jajakan tadi tarung teh lain bantrak-bantrakeun dina kakesitan jeung kapinteranana. Kitu deui dina teunggulan-teunggulanana ngararisi. Nah, soheula para wargi. Saha tuh si jajaka teh? Nah itu mantala terpisahnya Surah Mitra. Wah tiacan tiasa kajawab para wargi. Mantala terpisahnya coba tebak para wargi. Sedang mantala mah para mitra
benten deui kalakuanana. Kalakuanana hade mantala mah budak bageur naha bak ngomplot kana gorongan rampok atuh para wargi. Nah ieu mantala atal pisanes atanapi tokoh sanes para mitra anu memang ngiring icikibung dina ieu carios judulna Gobang Nagasakti. Ngasoheula para wargi. Wargi sadaya, harita kibar dawi alias bah rewok nyarita deui. Eta tadi Bang Lenge urut lawan si Lai ngagandong Gobang. Nanya oi. Bah rewok neuteup beungeut kalana. Nyoba katingalina mah. Si ngagandong Gobang ngan kumanehna teu digunakeun. Lamun kumanehna digunakeun luka teuing kumaha nasib kuringga tuh. Tembal kalana para mitra. Atuh lenggeus kitu mah bah rewok ngahuleng siga anu keur dipikiran. Tapi telilah bah rewok nyarita deui. Eta jelema na pancaran kumaha sia kalana, Birkolot? Ora kene, paling-paling umurna kira-kira buat 30 gencan. Tangtungana jangkung ngareusi, bukon rong sasertak-tak semugaling atuh. Tapi bener katingali ku Ilaing Mogoang. Bener, kok tanyakeun ka barudak. Tema kalana pok babaturanana ka telas si Musa Mairan. Nya ba samalah tadi ku kuringer di bohongan di tukang bedogna. Nanya hese da di alana ge si wolakna pinter pisan cucak cincet. Wah. Ah. Ngomong siapa duel deh. Jan heueuh we sirek bebela kain. Tapi euy moal Gobang Nagasakti mah kitu. Aya du ngarawatan kunu sejen disangga ku dewek Gobang Nagasakti dirawatan disumputkeun ku si anakna si Ardasik. Nu madak ti heula anak si Ardasik nu ngaran si Mantili pada nyiksa. Tapi manehna waleh teu ngaku euy waleh. Dasigana tibatan ngaku kajin modar. Heueuh dipikir-pikir aing jadi dosa euy teu bubuh-bubuh ngadonyiksa si Mantili. Bari Gobang Nagasakti anu dalengeun batur. Sajabatik itu si Japar anak dewek diusir malah ku dewek teu diaku anak. Ternyata disangka ku dewek nilungan si Mantili. Cek bah rewok para wargi. Ku ayeuna make boga rasa dosa sagala ka Mantili. Kalawan ingetin kanu jadi anak da memang nya Mantili. Tibahula oge teu ngarawatan Gobang kitu dilancekna katelah mantala walahu alam. Naha Gobang ditinggal bakana dirawatan kumanehna terus. Naha aya marebut ku pihak sejen
sabab nepi kaki warigeus hampir 4 tahun antara Mantili jeung Mantala can tepung. Daina kieu kasih Nyai, Abah rek minta bantuan. Keun ku Abah ge mah burung dirawatan. Moal burung diurus sagarupana malah ku Abah rek dipernahkeun. Abah moal jalir janji, moal luncalin ciluncat mulang, moal udar tina tali gadang. Sakumanu dicaritakeun tadi ka Nyai, Abah bener-bener rek meungkeutkeun tali kadeudeuh lahir batin ka Nyai. Bari ceuk Nyai, tadi cenah ngomong rek narima karena maksud Abah. Hanya akal di waktu nak berbeak di telah barek ngomong teh. Kami terasa daya. Ya tolong naon nanti. Wah rewok teh para wargi. Waktu asna kau jeng sehep mangalah orang teraskin enjing para mitra carius nyambung juluna gobang naga sakti karangan Bapak Tatang KS. Wilujeng kantun wae permios.